antara mimpi dan kenyataan. Esok pagi sinar lagi mengunci hari, lampaui mimpi tetap membara. Cinta. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi yatarahhamu ibaduhul mu'minun wa bitaufiqihi wa hidayatihi yartaji'ud dhalimun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyur rahmah wa qudwatil ummah linaili sa'adah fid dunya wal akhirah. Faqala Allah Ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Terkait tema, kita ambil beberapa ayat sebagai dasar pembahasan tema kita kali ini yang hits aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tidak hanya sekedar cinta tapi surga. Udkhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun. Masuklah kamu dan istrimu ke dalam surga secara berbahagia. Yang kedua, ku anfusakum wa ahlikumun naro. Tong egois, hayang salamet sorangan. Selamatkan dirimu dan keluargamu dari api neraka. Surat At-Tahrim. Nanti triknya, jalannya surat 31 Ali Imran. Udah dibaca sama Ustadz belum? Surat Ali Imran nih, jalan untuk mendapatkan tidak hanya sekedar cinta tapi surga. Boleh Ustadz dibaca dulu dan saya kembali setelah pesan-pesan berikut. Artinya, katakanlah Muhammad, jika kamu mencintai Allah, ikutilah aku. Niscaya Allah mencintaimu dan mengampuni dosa-dosamu. Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ini nyambung dengan tema kalau ingin dapat cinta plus surga. Ini ayatnya Ali Imran 31. Bersyarat berarti. Kan lagu Elemen mah cinta tak bersyaratnya. Anu apa lagu eta geus kolot atau lagu baheula ya. Nah, artinya semua kita berharap cintanya Allah kepada kita. Tapi tidak sekedar ngaku cinta seperti tema sebelumnya. Terima kasih Kota Gede Jewelry ini supporting kalau kita di teras dakwah Jogja sekarang masuk ke Bandung ini. Insya Allah cincinnya halal tapi sahan rek dihalalkeun sih. Ramadan aja perlu hilal, masa kalian nggak halal-halalnya? Itu juga simbol ke Ustaz Dodi itu. Ya, thank you, jazakallah kasiro buat Kota Gede Jewelry sekarang buka cabang di Bandung ya. Iya nyambung yang tema cinta. Ya. Jadi kalau hari gini belum halal, teu era ke Ramadan, Ramadan aja perlu hilal, masa kalian nggak halal-halal? Teu era ku senal capit aja ada pasangannya, masa kalian sisirangan? Aduh. Pasangan jangan hanya diangan, nantinya nggak pas, tapi harus pas di kenyataan. Kalau ngaku pasangan tapi hanya diangan nggak pas, ya. Maka wa khalaqnakum ajwaja. Naon tah? Kuciptakan apapun dengan pasangan-pasangannya. Bising bohong, aya meja, aya kursi, aya luhur, aya handap, aya kulon, aya wetan, kaler kidul, naon deui sok nu teu berpasangan. Awewe lalaki. Matahari Jogja
Bulan mah jeung bintang cek. Lemot tengah poe panas. Nya hancip drum. Sok hancip mah dinu hajat, dinu maot pasti jeung drum. Ka mana we ceramah malah sambungkeun we ku sorangan ke. Jangan takut, semua sudah tertakar tidak akan tertukar. Tapi ini cinta yang mana nih yang akan kita bahas? Cinta yang mengantarkan kita dan orang yang kita cintai ke surga. Termasuk apa yang kita cintai, entah itu harta, jabatan, itu harus jangan sampai jadi hisab. Saya semalam ngaji tuh keren banget Ustaz Dodi tentang Rasulullah dengan para sahabat ngobrol gitu. Rasul teh humble pisan, Allahumma sholli ala Muhammad, low profile pisan. Kemudian sholatnya sok malik ka tukang ngecek siapa di antara sahabatnya yang tidak hadir. Terkontrol ku Rasul, tak kurang dari 120.000 sahabat, dan Rasul tahu sahabat-sahabatnya yang banyak itu. Maka tong gede hulu ku jumlah followernya. Rasul teu boga IG, Rasul teu boga Facebook, Rasul teu boga TikTok, tapi followernya sampai kita. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa yang menjadi kuat pengikutnya? Akhlaknya. Rasul teh ngobrol sama para sahabat. Kalaulah dikasih pilihan, lebih cinta mana antara harta yang sudah dibagikan kepada atau harta warisan? Saya tanya nih, ibu resep kanu harta nu diwariskeun, resep kana harta pribadi? Eta teh manusiawi banget. Berarti pemahaman kita belum paripurna. Di sini pentingnya ngaji. Punten 1 juta diasupkeun kana sunduk 100.000, sisa berapa? Eta teh dunia. Eta mah beak dihareup ge. Komo keur aya kuliner dihareup tuh. Ku karedok basreng ge beak atuh 800.000 mah. Ibu mikirna tong kitu, 100.000 itu harta ibu, karena jelas sudah jadi investasi. Itu jebakan dunia. Maka cinta tidak hanya sekedar cinta, tapi berbuah surga. Ayam manuk 2 ditemak hiji, sesa saberiji. Nya 2 da teu keuna. Hiji soto deh. Ibu teh ya tengah poe meureunnya jadi hareuh. Tanya, Ustad keuna teu? Gitu tuh. Hiji so tahu. Ibu ada di TKP waktu itu. Iya, tenang, kepo, keep knowing particular object, detail ninggalin nate nya. Jadi cinta mah da dibere bekal juyina linnas hubu syahwat minan nisa wal banin wal muqantarati minad dahabi wal fiddah. Suratna on tetesar Ali Imran ayat 19. Semua potensi untuk mencintai itu dibekalan ku Allah. Matak ibu telepat, ibu resep kana emas, kendaraan, pagede-gede imah, palega-lega tanah, sangat manusiawi dan normal. Seperti layaknya juyina nasi hubus syahwat minan nisa. Ibu ge kudu paham, kudu mafhum, mun lalaki resep ka awewe fitrah. Daripada lalaki salaki ibu resep kana tiang listrik sok rek naon sok. Da embung urang. Jadi masuk jam mendut, naon atuh jam mendut? Normal, berarti salaki ibu teh normal. Matak aya cincin, nu ulama jinah. Melegalkan sesuatu yang Allah haramkan. Nepi ka susu lumbutan teh kunaon ieu teh? Berarti fujur. Dosa. Rata-rata fujur itu, dosa itu dilakukannya bersembunyi al-ismu itu. Matak ibu tanya diri, loba migawe pagawean nu terang-terangan, loba migawe pagawean nu susu lumputan. Siga gibah datara lobaan paling tiluan. Nyumput deh. Nah eta teh malaikat teh apaleun teh. Tok we mabok pasti nyumput di lokalisasi Cina. Tapi ngaji mah kan wani jeung nyen story nanya. Hari ini OTW Trans. Tengah poe bersama Ustaz Dodi sudah ada. Fitrah baik geus. Urusan ria mah urusan manehna jeung Allah, teu bisa urang punishment. Dia ria, dia pencitraan nggak bisa. Bising dosa si eta pindah ka urang mungkin keur ngabamper temen-temennya,
bahwa aku sekarang aktif di pengajian, yuk bising rek ikut, positive thinking. Maka jangan menebak quotes ya, jangan menebak lalu terjebak ulah sekedar nyetori, nge-repost tapi tanpa pesan. Naon eta? Mun rek nge-repost make ketikan. Jangan menebak lalu terjebak, jangan tersiksa karena terpaksa. Kenapa lelah mencintainya? Berartinya kebendaan, berarti kebendaan mencintainya itu. Teu dicarek Ustad ku Rasul ge, dianjurkeun malah yang hadis tentang pernikahan teh. Tuntahul mar'ah, sok rek karawin maka rawin. Mau nikah nikah, malah anjuran. Menikahlah, surat An-Nur 32 Ustad, mengbeung loba jombloers nih. Surat An-Nur 32 Ustad, bantu Ustad. Jangan takut miskin. Nu teu bogana naon ge abi baheula keur bujang, gawe boga gaji beak wae. Geus kawin mah boga-boga lomari plastik atuh. Boga galon, boga dispenser merek Uchida. Hanya sok. Nih stimulus nih. Biar Anda berani mengambil keputusan, tidak mengalami keputusasaan. Nikah. Sok Ustad. Ustad ge sing era ku ayat ieu. Lebar kasep-kasep mubazir, aduh. Sok. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم Perhatikan dengan seksama jerona. Ieu deet tapi ngepret, saeutik tapi nyiwit. Era mun teu yakin masalah rezeki. Ustad, artinya dan nikahkanlah orang-orang yang apa Ustad? Masih membujang di antara kamu. Di dalam tubuh manusia ini ada 360 sendi. Sedekahan ku sholat biar kembali kepada posisinya. Dalam tubuh manusia ini kata Nabi ada 336 sendi. Yang paling sering sakit itu adalah sendirian. Maka nikahkanlah yang sendiri. Tinggal di deui geura bising. Yang kana heureuy wae nya. Ieu mah heureuna sok geura baca di artina. Dan juga orang-orang yang layak menikah dari hamba-hamba. Nikahkanlah orang-orang yang sendiri di antaramu dan orang-orang yang layak. Hamba sayang yang laki-laki dan perempuan. Tuh, walaupun hamba saya penting ini. Lalu apa Ustaz jaminannya? Jika mereka miskin, Jika mereka miskin, Allah akan memberi kemampuan kepada mereka dengan karunia. tah abi karek hiji ku nikah mah suksesna jiga kieu. Tong ngalamun. Si Ustaz mancing-mancing wae tengah poe, aduh. Bu Deti ka mana Bu Deti? Aduh. Iya ayatna Bu Deti. Sok lanjut Ustaz. Dan Allah Maha luas pemberiannya, Maha mengetahui. Tong riweuh, tong rudet, tong ruwet, tong ribut. Tah di dieu cinta menjebak. Disangkana salakina nu manehna hartana, nu manehna pamajikanna, nu manehna budakna. Ieu teh karena oleh, karena Allah, oleh karena atau karena oleh-oleh. Lelah karena tidak lillah. Tingali Siti Asiyah, aku mencintaimu Mas karena Allah. Urusan Fir'auna renjul, baragaju, borongongong, buraong. Baik, eta mah urusan manehna jeung Allah. Aku mah tugasnya melayani. Pernah teu ningali status Siti Asiyah? Galau. Ditambul we teu disanguan. Hade goreng salaki, mangga aa, bade ibak heula, bade emam heula, bade bobo heula. Firaun kan rudet. Hayang bobo bari ibak bari emam. Tugas ibu tong rudet kan di urang aya super kitchen. Neangan we jolang saukuran awak salaki. Golerkeun eusian cai sing pinuh, bebeskeun sanguna kadinya deungeunana, sarungna, simutna, gugulingna, lalu ibu melayani, dipersilakan. Mangga aa.
sanes lepat lepat neng boga salaki turunan entong mang capek iroh sarwana mah. Tapi kan diabadikan Ustaz dalam Al-Quran, istri yang soleha diuji ku salakin nu renjul baragaju borongongong buraung rudet tapi asup surga teka bawa ku kaayaan. Itulah cinta yang berbuah surga, berarti kudu karena Allah. Cek Rasul sok rek ningali beungeut mah da insting atuh. Bodoh teu bogoh ka Ustaz Dodi mah kasep. Abi henteu ngan payu. Bedana setik. Saya nggak ganteng, cuma gentle dan ngangenin itu aja. Ustaz Dodi teh kumanya. Cek Rasul li jama lihat wajahnya. Itu mah da relatif, Bu. Abi kayak Ustaz gaduh rencangannya kuliah di Afrika. Kos eueuh kampus di dieu nya. Ini ka ditu. Seberat tahun tah. Balik mawa awewe ti ditu. Hidung juga si Kisaga atuh. Cek indungna maneh teh panon daging jadi. Eueuh deui mama salapan daun di ditu karek kapanggih geulisna kamari ku mineng unggal poe meureun. Jadi nyumput geulisna teh. Kan patokan geulis Afrika mah mun bibirna kandel gitu. Relatif Bu eta mah Bu. Geulis mah relatif, ganteng relatif. Nu goreng nu mutlak mah. Relatif. Ngan Rasul ngabejaan ini fitros kemanusiaan li jamaliha naon di Ustaz li hasabiha turunannya li nasabiha limaliha sok ibu resep wah ya berhasil sukses usahana nggak apa-apa cuman nu tilu eta mah punten diluruskeun ku abi teu make dalil ge garijah insting nyari sendiri. Ibu-ibu resep teu kanu kasep normal mau disalahkeun nya. Nah ayeuna ningali salaki sorangan sok ngabiri-gidig ngorang keur ngorana Ustaz kasep ayeuna mah juga roti kadet da baheula mah sispek ayeuna mah jadi cowok prenagen cenah ngomong geus sarena asup ka nu sarung meni jiga dadar gulung jiga pisang aroma tah lamun mencintana lain karena Allah itu akan jadi masalah besar. Can hitutna Ustaz mun keur sare teh sedut Ustaz sampai dicurhatkeun nu kitu ge ka Ustaz. Kunaon lalaki hitutna sok tarik nyanya deket ka nu mik atuh cot. Aya mik kitu eta deket lato-lato cot. Nah jadi ngabahas lato-lato. Turunan beungeut tapi bukan jaminan Ustaz. Nah ini cinta bukan sekedar cinta tapi surga. Kalau turunan Ibrahim juga tanpa mengurangi rasa hormat, kita tahu ayahnya seperti apa, Ibrahim alaihissalam. Itu terjadi patokan utama. Tapi yang Allah minta melalui Rasulnya dalam bab mencinta biar berbuah surga itu adalah fadfar bidattid taribat yadak. Perhatikan unsur agamanya. Tak ukti-ukti nu masih jomblo, neangan jodoh men tong ka mall ka belah ditu. Teu jelas teh. Bising salaki batur deui. Nges di masjid dah. Berarti ya cowok-cowok setia. Allah aja disetiain apalagi kita. Ustadz Abi pernah milarian jodoh sesuai anjuran Ustadz di YouTube di masjid, tapi aki-aki hungkul baik. Nu penting syar'i. Da eta nu dipendak walo jeung Rasul mah fadfar bidattid taribat yadak, maka syarat mencinta tapi tak sekedar cinta tapi berbuah surga nu tadi teh Ali Imran 31 katakan Muhammad bejaan umat anjeun kitulah sunana mah mun hayang menang cinta Allah kul in kuntum tuhibbunallah naon syaratna fattabi'uni ikuti Rasul ai kekasih Allah saha Rasulullah Khalilullah pelajari mantak aya doa Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wa amal alladhi yuballighuni hubbak Allahumma ja'al hubbaka habba ilayya min nafsi wa ahli. Ujian hayang menang surga teh tingali para kekasih Allah diujinya seperti apa. Ai Ibrahim alaihissalam nyaaheun teu ka Ismail. Ibu wae ka anaknya, antong ibu jelema hayam wae anakna katoya ngabintih. Tapi bagaimana ketika ingin mendapatkan surga dari kata cinta yang ternyatakan. Ibrahim kan
lepas kontrol saking cintana ka Allah. Keur Allah mah naon ge dibikeun. Sangkana Allah sare meureun poho ditagih mana pernyataan. Maka cinta itu tidak cukup dengan menyatakan, tapi harus berani menyatukan. Cinta itu tidak harus dengan menentukan tanggal, menanggalkan teh untuk menunggalkan lain meninggalkan, geus nyewa WO ondangan geus dibagikeun salakina kabur rudat eta teh. Maka cinta mah hayam ge barobogohan arenogan ukur cinta mah naon ai cinta licinnya kata-kata, naon cinta cerita indah namun tiada akhir. Tapi hub dalam Al-Quran, kul in kuntum tuhibbunallah, hub cintana kudu ka Allah heula. Fattabi'uni. Lihat orang-orang yang dicintainya, bagaimana ujian-ujian ketika dia menyatakan cinta. Sok ibu leleutikan lah, si bapak ingat-ingat keur PDKT ka ibu mah nya wani jeung hujanananya. Kapuncreut ge naik sepeda dibonceng duaan. Cek si bapak teh, cek si ibu teh kasih bapak berat teu? Henteu. Hok satahun kawin sapedahna nu eta keneh, nu diboncengna eta keneh, da beda ungkapanna. Turun sia teh, da lain jukut atuh. Nah, maka aya mawadah warahmah nepi ka sakinah teh kumaha teh. Maka ini yang berat nih. Urang teh ngariung rumah tangga teh nepi ka surga teh. Maka contohna Asia dengan Firaun. Sadapur, sasumur, salembur, sakasur, sadapur, sasumur, sakesur, salembur, sagubernur, tapi teu sajalur. Ieu paur ya. Ieu tapinya ini yang berat. Ustad Dodi, Ustad Epi teh ngarora keneh, lalucu, harimut, karasep, tapi nah tapina ya kudu nutup ceuli ya. Ngisingna sagede teko misalkan kan teu ngeunaheun teh. Mun tapi ieu surga ya beratna teh lain cintana. Utak ustad ieu mah aslina praktek di lapangan. Reka masjid baroga ceuli teh nya tong keheulan dakwah mah. Keur mareujeuna Bu SMA, SMP ngarobrol we di gang poek jeung urang teh hayang ngaliwat ka dinya di. Pak Ustad Epi ya, areraeun. Naon atuh woles we cuk urang teh da urang ge pernah ngora. Ustad abdi teh hoyong hijrah ngomongku hijrah mah ayeuna eta geus adan urang ka masjid hayu. Belum dapat hidayah ceuli daging jadi. Adan ge hidayah cenah teh. Ai maneh kadon cari ciuman barobogohan. Ustad abi teh malu matakna nyumput ke terus ustad ngaliwat nya tetap we butuh doa ti ustadnya abi teh menang hidayah ayeuna we da maot mah teu apa cu nanti yuk henteu ustad doakeun atuh ya kami ustad mau ke masjid ya doakan kami ya didoakeun sing haramil bubar sia Bu di papatahan mah teu asupnya doakeun asup teu naon lah dan neraka ge perlu eusi ceuk urang teh. Keheul atuh dah. Adan teu kadenge komo omongan urang. Ai ngomong can menang hidayah, ceuli daging jadi curang teh. Geus sing ari istiqomah we di dinya doakeun sing rareuneuh cenah teh. Dan neraka ge perlu eusi, umbar-umbar we. Tapi kan tidak ada yang dihakimi. Iya yang nepi ka surga teh naon? Ku anfusakum udhulul jannata. Belajarnya kemana Ustad? Eta mah ditungtung. Asia sukses membawa dirinya, membawa amanah bernama rumah tangga walaupun diuji oleh suami yang tidak soleh. Aya tibalik kasusna teh Bu, Nabi Nuh, Nabi Lut, ieu mah awewena nu rudet. Tah mata Ustaz tong pesimis. Ceramah ka mana, ngaji ka mana, tajwidna ngeunaheun, qiraahna ngeunaheun, pamajikan mah kalem sad. Nabi Nuh, Nabi Lut, berarti si eta keur ngahina Rasul. Lain ngahina ustad nu diomongkeunana. Nabi sekalipun diuji ku istrina. Ustad rata-rata ujianna di dinya sad. Nabi ngalaman. Walas we da inkarnasi eta. Mun urang rek nyieun kahadean aya nu nyinyir, kalem we. Da ka surga mah teu ngaliwat ka imah si eta. Ngan ku urang geus diajak, hayu rek ka surga mah embung. Ternyata di Nabi pun ada, di Nabi Nuh, di Nabi Lut. Malah Nabi Nuh mah jeung anakna teu ngilu. Ibu apa istrinya Nabi Lut? Ibu Lut, kayak gitulah.
Nih lila tuh. Ibu ulah juga si eta. Ustad, aya deui contoh ekstrim ya mah. Dua-duana asup neraka, jauh ka surga. Wa mra'atuhu hamalatal sahatah. Abu Lahab eta mah bareng jeung pamajikanna rek nu eta pek. Atuh nu dominan we bukan sekedar cinta ka Ibrahim ka Rasul. Saya baca Khadijah tadi di mobil. Duh. Yang cerik euy. Ada nggak ya sosok Khadijah hari ini? Mudah-mudahan Bu Deti lah. Khadijah itu bangsawan, rupawan, perempuan suci terhormat. Oh, gelis coba. Tokoh Quraisy banyak yang mau kan ke Khadijah. Rasul pun susah move on dari beliau. Saking bagerna ibu tamun mung di move onan sing bager geura hirup teh. Aisyah radhiyallahu anha cemburu kanu geus maot coba. Nu maot wae awewe mah di timuruan sok. Tong aneh. Kan Aisyah cemburunya sama Khadijah. Kenapa? Rasulnya saya move on. 25 tahun ketemu sama 40 tahun. Dan kelebihan Khadijah berani menyatakan untuk menyatukan. Ada anak muda nanya, Ustadz, boleh nggak menyatakan cinta? Tapi kan kita perempuan, Ustadz. Cek saha teu meunang. Eta Khadijah menyatakan cintanya kepada Rasulullah. Bisa yang ibu resep ke abi, sok we ngomong. Atau ke Ustadz Dodi, kayak balikna, Ustadz. Aya dalilna di PHP-keun teh ka asisten teh siapa namanya teh nya? Geus poho teh tara inget sok datanglah ke Rasulullah. Rasul menerima tapi ada konsultasi dulu dengan Umar waktu itu. Geus bener eta terbaik cenah. Tidak sampai di situ. Siapa? Ya. Tidak sampai di situ. Yang bikin aku menangis di ujung kisahnya, kenapa Rasul sallallahu alaihi wasallam sulit melupakan Khadijah. Terhormat bangsawan geulis atuh pas melahirkan anaknya, nyusuan budakna nu kaluar lain ASI, getih dong, tidak ada asupan saking terpuruk keadaan saat itu. Wanita nepi ka kituna, tina reuncem emas nepi ka beak dipake dakwah salakina. Rasul nangis atuh, menyusui anak pun yang keluar darah. Tidak sampai di situ Ustaz, bukan sekedar cinta, tapi surga. Apa pernyataan Khadijah sebelum wafatnya? Wahai Rasulullah, kalaupun aku wafat, dakwahmu ada yang menghalangi, bongkar kuburku, susun tulang belulangku untuk kau jadikan jembatan dakwahmu. Sok. Allahumma sholli ala Muhammad. Rek move on kumaha kelas Nabi pun ke orang baik seperti Ummul Mukminin Khadijah radhiyallahu anha. Tah teh bukan sekedar cinta tapi surga. Beak tapi bebekelana loba di ditu. Hai urang mah jauh teuing. Utsman bin Affan kalau sedekah. Jadi Rasul tuh keren bangetnya, sok ngariung yang sahabat. Ketika Abu Bakar lewat, gamisnya terbuka, Rasul cuek aja. Tapi pas Utsman lewat, gamisnya terbuka, Rasul tutup. Ada sikap yang berbeda dong. Apa fikihnya? Orang nanya sahabat yang lain, Rasul kenapa ketika Abu Bakar enjoy saja gamismu terbuka, tapi ketika Utsman lewat, engkau tutup. Aku malu sama orang yang malaikat pun malu kepadanya. Apa yang menyebabkan malaikat malu kepada Utsman? Sedekahna edan-edanan sampai malaikat pun malu. Urang mah mun sedekah malu-maluin malaikat. Da nanggung sedekahna. Bedana teh saeutik. Rasul sehat karena sedikit minum, sedikit makan. Urang teh sehat karena sedikit-sedikit minum dan makan. Kan barala mun geus ngaji ge. Loba bubuk dahareun. Rasul sehat karena sedikit tidur. Kita tidak sehat karena sedikit-sedikit keur ngaji wae sare si eta mah. Nah ini pelajaran ini. Bukan sekedar cinta, tapi surga. Siap teh jeung nanjakna, jeung amalanana. Kita masuk ke wilayah ujian cinta. Ibu apa Nabi Yusuf?
Mesti tong melong ka dieu jauh kasep. Tong kabayang ujung ceritana raja kan, kasep raja nabi dong, cerdas. Tapi tingali ujianna didoliman ku saha? Ku dulur-dulur nah lain kuno jauh. Kan diinjem tah dirental dibaulin cenah. Kebruskeun ka sumur. Di penjara. Tak awas amun keur hamil yang budak kasep maca surat Yusuf. Budakna anger juga bapana di penjara heueuh. Nya kecualina bapana Mang Yusuf. Saya baca lagi ternyata Ustadz Ali Imran 120 ya. Hambatan cinta itu dengki. Obat untuk mengelawan hasud itu 2, sabar dan tawakal. Saya konversinya ke cerita Yusuf. Bu diculik ku dulu-duluna, dikebruskeun ka sumur, diangkat, difitnah, dipenjara. Sok ibu siap tuh. Dia jadi kekasih Allah mah diaruji KBG. Itu Yusuf. Aya di sahasad Nabi Ibrahim kembali dibakar api oleh Namrud. Sahadeunya Nabi Ayub. Wah, ujianna naon? Penyakit kulit saumur-umur, eueuh BPJS, eueuh jam sostek. Ibu mah masih seueur bantuan. Sahadeunya Nabi Ismail naon tah? Kudu dipencit ku bapana sorangan. Nabi Yunus dicapluk naon? Capluk lauk, urang mah nyapluk lauk. Nya. Jangan bicara cinta kalau tanpa pengorban. Berani bercinta, berani berkorban. Pengorbanan lamun cintana hayang nepi ka surga mah belajarlah kepada para orang-orang yang mendapat cinta Allah. Maka doa nate Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk. Ya Allah, kami bermohon kepadamu, cintai kami, cintai aku sebagai bagaimana engkau mencintai orang-orang yang kau cintai. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba ma yuhibbuk wa amal alladzi yuballighuni hubbak. Ya Allah, tunjukkan kepadaku amal yang dengan amal itu aku mendapatkan cintamu. Tahajud, duha, rawatib, saum sunnah. Sok pigawe mun cintanya bukan sekedar cinta tapi ingin surga. Komo ayeuna rek Ramadan nu barokah hutang bayar heula. Mejongjon Ramadana cileupeung hutang can dibayar langsung ka Ustad. Ustad Ramadan sababaraha mingon deui nya? Hayu urang botram teun abi. Kana botram we si eta mah mayor. Munggahan teh. Jadi pas Ramadan awalna teh stres. Karena kamarina dahar, ayeuna lapar poe ieu ningali tulisan goyobot karek tulisan ge ngagibeg atuh. Jeung motor teh Ustad mun Ramadan teh sok aya jurigan, hayang mepet nanti ka warung Padang we tak kitu tah. Kunaonnya iman oyag. Maka sok bayar. Mun hayang dapat cinta Allah tebus. Kunaon? Ku sabar menghadapi ujiannya. Wa hubba mayuhibuk wa amala yubaligunak hubak Allahumma ij'al hubaka ahaba ilayya min nafsi wa ali. Ya Allah, cintakan rasa cinta itu kepadaku untuk utuh mencintaimu melebihi cintaku kepada diriku dan keluargaku. Maka Ibrahim diujina sembelih anakmu. Kejadian tuh Ibrahim mencit anaknya. Ujian guys. Tong sok baperan. Ujian Ismail. Jadi tadi pencitna. Tapi kurbannya kan jalan terus. Kutulus cinta mah kitu. Terus Ibrahim hangus tidak dibakar Namrud. Henteu ujian. Nabi Yusuf mau teu dikunclungkeun ka sumur. Nabi Yunus dicapluk paus mau teu. Tuh ku Allah mah mun dicintai rek saha wae limi disalametkeun. Mantak entong sok baper ku cinta dunia mah. Ah rudet geus we sedekahkeun. Nya mun lawan cinta urang rudet bikeun we. Da rezeki mah cinta mah juga rezeki sad ai can milikna mah. Diudag, dikejar can waktuna mah lamani alima ataita wala mu'tiya lima manata. Tiga goreng bala-bala panas. Ustad dong waka uih hujan cenah. Sok calik heula. Hoyong naon ceuk nu ngondang teh. Wayake mah ceuk kopi hideung mun aya mah. Bala-bala atuh ieu teh pangalengan. Ustad pirage bala-bala engkol aya, wortol aya, katuncar aya, tarigu aya, antosan sakedap. Pangalengan dong bala-balana teh segede piring teh nih.
Dikitu-kitu minyak nanti cina garing. Plok. Aku mencintai bala-bala itu. Cek pikiran mah asa rezeki urang. Tapi orang poho ka Allah teu bismillah heula nyokotna ge jok kedewek bakat ku hayang jeung lapar. Panas guys dibantingkeun eta bala-bala muter. Muter, garing kan renyah. Gabruk ku ucing, berarti rezeki tong nyanyahoanan. Aya beurit leuwih badag, ucingna ditigrig. Bawa ku beurit. Kan hajat teh can beres. Keur bala-balana dibawa ku beurit, digebug ku hancip. Si beuritna teh gaik. Cokot bala-balana di kumah. Ya tadi balik deui sia. Ngan geuleuh we sabeurit gitu. Usah rek balik deui pek, ngan geuleuh we sabeurit. Gitu ibarat bala-bala muter lah. Tapi ya lebar kalau sudah mah jebakan-jebakan itu dominan, lalu melupakan ada kebahagiaan yang hakiki, surga namanya. Dan aya bonus nu leuwih ti surga naon? Ningali wajah nu boga surga karena kita mendapatkan cinta yang memanggil kita romantis. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Eta teh panggilan romantis holik kepada hamba. Irji, sini aku peluk. Irji ila rabbiki radiyatan mardiyah. Bukan sekedar cinta, tapi surga. Ibu terjebak surga, teu naon da iman, aya surga nage. Tapi mau sampai di situ cintanya, ada yang lebih nikmat daripada surga. Naon cik? Melihat wajah yang punya surga. Saha? Hate sing bersih illa man ata Allah illa biqalbin salim. Ustaz aya Ali Imran 120 baca sad obat dengki teh naon. Jadi ibu entong baperan mun aya nu nguji itu ieu antepkeun we tong saruana. Mun aya nu gelo nanya jawab tong. Entong ke jadi duaan jeung ibu. Ta ieu ayatna ieu baca tad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum syai'an innallaha bima ya'maluna muhit. Ini obat herbal dari Allah. Baca tad artinya tad. Jika kamu memperoleh kebaikan, Jika kamu memperoleh kebaikan, niscaya mereka bersedih hati. tuh, mun orang senang, si eta mah ripuh. Urang meuli mobil baru, si eta setruk. Urang kuriak, si eta asam urat. Urang kawin deui, si eta gula darah. Naon atuh? Baca tad. Tetapi jika kamu bertimpa bencana, Heeh. mereka bergembira karena Mun urang labuh kasusukan, rancucut, si eta keprok, kering tah hatena tah. Lalu apa? jika kamu bersabar dan bertakwa, Awanan we ku sabar jeung ku takwa. tipu daya mereka tidak akan menyusahkan kamu sedikit. Balik deui ka manehna ta aslina. Jadi entong baperan mun anu dengki nu nyinyir teh antepkeun si itu maledog batu, urang mah ku kembang we tapi jeung potna. Jadi pejet. Ta ieu ayatna terus tah. Sungguh Allah Maha meliputi segala apa yang mereka kerjakan. Geus da Allah mah apaheun diliputi si eta jahil ka hamba urang nu dikekasih ku urang. Kan Nabi ge diboledogan, tapi kan Allah teu antepkeun we ku sabar jeung ku takwanya. Jadi bersyukur atas anugerah tema hari ini. Capek lamun orang bercinta lain karena Allah. Sebatas kitu we disebut sukses teh imahna lega, propertina alus, mobilna pabalatak, bukan di situ. Firaun ge beunghar, Sa'labah ge beunghar. Kama baroktan ali Ibrahim, kudu jiga Ibrahim, berkah. Tingali manasiknya jalan terus. Jam-jamnya mengalir terus, tak kering, tak kurang, teu eureun, teu pareum, teu saha teu rat. Ibrahim punya anak Ismail, tak eta cinta yang membuahkan surga. Dunia mas sementara. Ini penutup ya sebelum pertanyaan dan sunduk. Bu, kalau dengar contoh-contoh tadi, mau pilih rumah tangga Fir'aun, Nabi Nuh, Nabi Lut, Abu Lahab, Nabi Ibrahim. Aslina, apa Ibrahim pemajikanna sabriji? Siap? Ustaz aya menu nu lain teh nya geus eta mah da pilihan. Hiji deui, ame aya perubahan.
Bu, kenu soleha, kenu soleh di surga teh aya jodoh-jodoh walahum fiha ajwajun kitunya Sayyidina Al-Baqarah teh. Bagi mereka jodoh-jodoh bidadari bagi laki-laki, bidadara bagi perempuan. Cik imana ros. Mun ibu asup surga amin. Rek milih salaki nu ayeuna, rek milih salaki nu engke. Pret. Tak apalin surga. Nya, tapi itu lebih halus. Jaba pamereti Allah. So setia deh. Baik atau urusan si ibu ya. Sok ini sunduk, sambil sunduk boleh. Ada yang mau nanya? Silakan. Mana MC? 2 pertanyaan sajalah. Ya mah istiqlal ya, istiqomah sampai halal. Harus berani mengambil keputusan. Tidak ada anjuran menikah. Sampai ayatnya tadi sama Ustaz Rudi dibaca. Geus aya nu daekeun bari klop safrekuensi dalam masalah iman terlebih. Sudah. Perempuan juga harus tegas. Naon ngadeukeutan teu jelas. Siga Ramadan, berbukalah dengan yang manis. Teu cukup, berbukalah dengan yang jelas. Percuma manis juga kalau statusnya nggak jelas. Maka berbukalah dengan keluarga. Maka berkeluargalah. Geus aya nu jelas mah, jentre, sabet we langsung. Dan perempuan harus tegas, nikahi aku atau tinggalkan. Beresiko, kan udah dicarekna ge wala taqrabu zina, tong ningali kalumrahan ayeuna. Tong boronu bobogohan nu kumpul kebo ge loba berarti kebo sia eta mah. Ya jadi AA kalau walaupun sedang kuliah, anu klop mah dari rezeki mati Allah lain ti kuliah. Tah ayatna, yang miskin aku kayakan. Nya teu yakin keneh ka Allah. Puntennya beda bobogohan mah nyabakna haram. Komo nepi ka nyiumna mah haram. Mere sedekahna ge teuing eta mah. Beda geus kawin mah. Suami yang sering mencium istrinya jauh lebih sehat, panjang jiwanya daripada suami yang sering mencium istri tetangganya. Sok cobaan ku salaki ibu. Ku ibu ditenggelan, ku salaki itu ditenggelan. Jadi menikahlah. Eta ayatna An-Nur 32a udah upi atuh rajin ngajinya. Istri yang sering dicium suaminya, ini efek berkah dari menikah. Lebih sehat dan panjang umurnya daripada istri yang sering dicium angkot. Berarti tara diantar nya ku salakina teh harmonis rumah tanggana. Rek kitu wae, maka menikahlah. Tah anjurana An-Nur 32. Tikahkanlah orang-orang yang sendiri. Ibu melang abi ge jongjon ngamari keur Covid si teteh kuliah teh jelas, kegiatan teh jelas, breakdown pikiran sungudon, kegiatan breakdown, iman down, mau diantep smackdown. Geus teteh cooling down, nikah, boga incu, bahagia teh kacirina. Maka barakallahu laka, berkah akan berpihak kepadamu kalau kamu mengambil keputusan berani. Nikah itu perintah siapa, Bu? Perintah Allah. Mun Allah nitah pasti jeung jaminanana. Yakin ibu nikah itu perintah Allah? Berkah? Yakin? Baik si bapak nikah deui. Berarti ibu teu yakin. Ibu mah Allah wae teu nyarek, ibu curak carek. Kitulah lah. Buru kapanggih ku si ibu ya. Jadi menikahlah mun geus aya calon anu klop nu cocok mah entong dilila-lila lah. Bising kena kanu lagu Sunda. Es cendol teu dikalapaan. Guna gendol eueuh bapaan. Teteh teu ngeunaheun. Mobil kentob tabrakanna ka jero, jelema kentob tabrakanna kentobna kaluar. Ngerakeun kolot. Kawin. Ulang geus kitu ge dikawinkeun jadi teu jelas hukumna. Saya mah paling anti nyalametkeun jelema nu sudah hamdul hamil duluan nya. Terus embung teu ngiluan Kan ku Allahna ge dititah ulang ngadeuketan jina geus kajadian angger lumpatna kana syariah deui. Teu bisa. Terima kasih pertanyaannya menginspirasi sekali. Sudah ada calonnya? Teh. Geus dijawab aing mah sugan teh geus aya. Mudah-mudahan balik ti dieu nyegat tuh di ditu. Para pemuda, buru karawin, bising keburu kiamat. Rek naon coba? Kawin. Resiko nikah apa coba? Ngeunah. Kau encan wae. Terus mun Allah nitah, setan sok nyarek. Kumaha setan memberikan keraguan-raguan? Ke cicingna di mana? Biaya mau kawin-kawin maka diupahan ku An-Nur 32 aku kayakan.
Oh, minimal Ustad abi nganggur pagawean ku nikah mah minimal boga pagawean anyar, ngagawean pamajikan, ngagawean salaki tuh membuka lapangan kerja teteh. Sing lapang hatena gerak. Nanti kita kerjakan si teteh. Nya geus rek naon atuh. Kacape-cape. Kawin atau lepaskan. Geus. Nikahi aku atau tinggalkan. Bu, punten ya. Kenapa perempuan cenderung terkena sindrom gula darah? Karena banyak menelan janji-janji manis kaum pria. Ai janji-janji lalaki mah adalah janji. Si lalaki mah tukang janji. Tong menjanjikan. Edeuk moal. Mun moal urang rek anu lain simpel teh hirup mah. Naon kiamat sakedeung deui rek rarudet wae. Capek da kikituan teh sok. Nges neangan di Bandung tak, eta budak UPI lucu dia. Sok ngadoa ame dipilihkeun ku Allah cintana ya, doana ya nu ya. Allahumma inni as'aluka hubbaka mayuhibbuk wa amalal ladzi yuballiguni hubbak. Allahumma ij'al hubbaka ahabba ilayya min nafsi wa ahli. Jadi cinta ke Allah mah kialah sederhana mah teh. Layakan mentaskan dirimu untuk mendapatkan cinta Allah. Nanti cinta itu Allah cintakan kepadamu. Paham nggak maksudnya? Allah dulu, Allah lagi Allah. Eta nu tadi lebih baik kehilangan sesuatu karena Allah daripada kehilangan Allah karena sesuatu. Entong dialahkeun si eta teh. Kumaha mun teteh nungguan si itu nama keur ngider, kan rugi bandar cek urang mah. Geus nu puguh-puguh di Bandung ge pabalatak, taina teteh ikhtiar balik ti heula ke lalaki nu kaluar cegatan yuk pastilah aya nu nyangku sok keureut ceuli kucing kitu lah nya. Ustaz, ini saya belum testimoni nih sama pemain jadi ya. Ustaz, kalau Ustaz lihat tema ini pesannya kemana sih? Saya terlalu ngacapruk hari ini. Ayat yang tadi dibacakan sama Ustaz itu tergambar kalau tadi kan artinya, kalau bahasa itu sudah disampaikan yang saya bacakan juga. Daraballahu mathalan lil ladzina kafaru ra'atan nuh wa ra'atan lut kanata tahta 'abdayn min 'ibadina shalihin fa khanatahuma wa lam yughni 'anhuma min Allah syai'an wa qila dunan nar. Jadi kalau dia sudah membanggakan sama Allah, melupakan cintanya Allah, masuk neraka. Tapi sebaliknya sejelek apapun pasangan kita, tetapi karena Allah Subhanahu wa taala, wa daraballahu mathalan lil ladzina amanu imra'ata fir'auna idz qalat rabbi ibni, ketika saat itu Siti Aisyah berdoa sama Allah, rabbi ibni 'indaka baitan fil jannah, wahai Allah Tuhanku, bangunkan untukku rumah di surga. Hari takene pas ketika ada di penggal algojonya Fir'aun, langsung dibukakan, disingkapkan beresiko ya. Seolah-olah sudah ada rumah di surga Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak yang kemudian, kalau kata Habib Ali begini Ustaz, banyak kemudian para perempuan ini berkata bahwa Habib atau Ustaz, kenapa sih saya ini tidak bisa beriman luar biasa? Karena suami saya tidak beriman, tidak mengajak kepada ketaatan. Kata Habib Ali atau kata Ustaz, kamu ini bukan seorang yang kemudian punya suami seperti Fir'aun, tapi Siti Aisyah saja bisa masuk surga. Nah, harus menjadi alasan, tidak menjadi alasan bahwa pasangan kita itu pengaruh buat kita seperti itu. Satu lagi, Ustaz, tantangan terberat membingkai, merangkai, tidak lalai, tidak terbengkalai untuk OTW surga dalam masalah bercinta. Yang paling berat Ustaz rasakan naon sih? Untuk mengajak keluarga, saya juga mengalami, Ustaz, biarin berbagi experience ya. Nu paling berat naon sih dalam masalah dakwah sampai mendapatkan surga atas dasar cinta? Kemarin saya juga pas ketika haluan sama para habaib itu, seorang Habib Muhammad bilang begini, ketika seorang istri sudah tidak menyandarkan dirinya hanya kepada suami, itu bahaya. Bahkan yang patut dijadikan syekh utama dalam rumah tangga itu adalah suami. Makanya ada hadis yang mengatakan 3 hal saja kemudian seorang istri kalau dia mau masuk surga lewat pintu manapun udah cukup. Sholat 5 waktu nggak pernah tertinggal,
saum Ramadan taat ke suami beres saum mangga bade libat ka manapun. Cuman ketika ada orang yang kemudian disandari selain dari suami itu yang berat. Musyrik jadi. Makanya kemudian masih surat At-Tahrim asa rabbuhu in talaqakunna ayyudilahu azwajan khairan minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin 'abidat saihatin thayyibatin wa abkara. Saat itu ada istri Nabi yang kemudian sangat diingatkan keras oleh Allah Subhanahu wa taala, mengatakan amun maneh kitu wae ka Nabi loba carita udah wae ka salaki, maka kata Allah Subhanahu wa taala azwajan khairum minkun, aku akan gantikan kamu dengan wanita yang lebih baik. Wanita yang lebih baik itu apa? Khairum minkun musliman, yaitu memang berserah diri seorang muslimah, wanita taat, ta'ibat selalu bertobat sama Allah, abidat menghambakan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, saihan menjaga dirinya dengan saum sunnah. Terima kasih Ustadz. Nih kesimpulannya udah mau asar. Jadi ayatnya Ali Imran 31 kita tamatkan ambil ke bawah balik. Kul, katakan Muhammad, in kuntum, kalau keadaanmu ingin mendapatkan tuhibbunallah, cinta Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Di situ Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Termasuk dalam masalah bercinta. Kaditunan sanan wa yaghfir lakum, itu bonusnya. Allah ampuni. Mun cara bercinta nangis mengikuti orang-orang yang dicintai Allah. Wa yaghfir lakum dunubakum, surga mendekat karena dosa-dosa kita diampuni. Kaditunan teh wa yaghfir lakum dunubakum. Nah, geus lamun Allah geus narima amal ngahampura dosa, surga terbuka. Maka dapatkan maafnya Allah, ampunannya Allah, ridhonya suami, ridhonya Allah. Karena kalau bagi suami, ibunya kedua setelah Allah, kalau boleh disembah cek Nabi nya suami mah kaindung tapi mau boleh nu tadi teh istri mah kasu tong ditingali sosokna belajarna ke Asia. Itu saja, mudah-mudahan bermanfaat. Semoga dari kajian ini ada cinta yang hakiki yang Allah beri untuk kita sehingga kita tidak terjebak cinta-cinta makhluk yang sementara. Kata Sayyidina Ali, yang paling menyiksa di kehidupan adalah ketika kita berharap kepada makhluk, termasuk mengharapkan cinta itu. Teteh janjian tajeng nu baju konenya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.